Ajal moal kahalangan ku jabatan jeung lobana dunya. Kade sing inget, sing eling, jabatan jeung dunya teh lain alat pikeun bedegong. Ulah egois gengsi dumeh batur teu satara jabatanana. Sing inget, hareupeun Allah mah kabeh jalma ge sarua. Rek ka mana deui milampah hirup ai lain keur mulang ka alam kalanggengan. Rek naon deui hirup ai lain keur melak amal hade pikeun bekel jaga di alam baka. Wanci Allah ngalatih diri dina bulan Ramadan geus kaliwat. Prak gerang ngeureuyeuh beberes hate pikeun ngalaksanakeun parentah Gusti. Prak gera deukeutan pangeran bisi maot dina kaayaan sasar. Prak gera mulai ti ayeuna. Tong nungguan engke da ajal datang mah tara kahalangan ku engke.